Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu dimana wae ayana. Bagi akan diaki di acara numana nyaita dongeng Sunda di channel Lepas Sunda. Kumada ramang sadayana, alhamdulillahnya upami daramang mah sehat lahirna oge batina tekirang sapapaosna. Tetap dilancarkan rezekina oge diampilkan segala urusanana munggu Allah Ta'ala, amin ya rabbal alamin. Anu nembean manco nembean ngadangukeun ulasa samangga di subscribe wae diteke tombol loncengna supados aya notifikasi upami aki medarkeun dongeng anu enggal. Urang lajengkeun deui terasan dongeng anu judulna Jawara Gunung Galunggung kana bagian anu ka 49 panginten nya. Dina lalakon Sanjaya nya anu nuju ngiuhan di guhana si Nini iblis buntung nya atanapi Nini Sitaraga. Kamana ieu jucungna kumaha satresna atuh mangga urang Bandungan bae sasarengan nya. Ulahila pasihan like sareng komen pamirsa supados sakinah langkung semangat. Oge. Minangka sambung silaturahmi kangge urang sadaya satresna akina oge upami ngabsen atanapi yang nyenggol-nyenggol salam-salamnya. Tiasa kasenggol kumaha rugi katinggal saha akun anu komen teh gitu kan. Aita komen mah terang lah lajo hungkul mah nya tanapi ngadangukeun hungkul mah saha teu biasa kasenggol panginten. Sakituheula nu kapihatur mangga urang hanca deui lalakona nyaeta Jawara Gunung Galunggung bagian ka-49. Prung amparkeun deui samakna Kang mangga kaparayun sadayana. Kumala ragu-ragu pikeun nyampeurkeun karohangan di mana si Nini keur nangtung teh. Tapi Sanjaya matot leungeuna, saterusna duanana nyampeurkeun ka si Nini. Sak warariok dariok sok lah. Tamu Nini aranjeun makan. Tamu teh kudu nyaeta kudu disuguhan. Kudu tata jang dijamu. Sok caraliknya, tiris-tiris sujan kiamaya. Raos, nikmat lamu nyuruput teh panasnya. Si Nini nyokot teko hideung anu aya dina tempat panyimpenan teh, saterusna mah nyokot tilu cangkir hideung. Teko jeung cangkir teh kabehanana ge dijieun tina taneuh liat. Duh, ulah repot-repot Nini. Cekumala Dewi. Ya, nengarana tamu mah nyakudu disuguhan atuh. Teh yeuna Nini mah moal nguciwakeun. Enak geura. Sabab dijieunna ge tina teh meunang ngaramu sorangan. Wios Ni. Ulah ngarepotkeun. Nah, ulah sok nampi pangasih, ya. Atawa nyai teh sieun, lamun Nini nyuguhan racun. Nini kami teu gaduh sangka naon dugi ka dinya Nini. Sanjaya nu ngajawab sanajan hatena mah sabenerna rada hariwang. Alos, alos, lamun kitu mah. Dedayeun geurages ngasaan teh jeuna Nini mah matak nikmat pedo. Si Nini ngalengkah ngadeukeutan cempor kayu teko dicekel ku leungeuna.
Saterusna diputer-puter di saluhureun sine cempor. Telila kadenge sora cai anu ngagolak tina teko kaluar haseup. Sakabeh nu dilakukeun sinini teu leupas tina panalingaan panon Sanjaya jeung Kumala Dewi. Sabab saduana oge teu pati percaya jeung yakin kana paniatan sinini iblis buntung. Sanjaya jeung Kumala Dewi henteu nyangka lamun dilakukeun ku sini teh sabenerna mah hiji kalakuan jahat anu hina anu bakal ngarusak diri sarta kahirupan Sanjaya jeung Kumala kahareupna. Saha sabenerna sini nini pikasieuneun ieu? Ukur sababaraha urang jalma anu apal ka dirina. Maranehna eta anu mere julukan si iblis buntung ka si Taraga. Kusabab maranehna ngewaeun pisan ka sinini jeung geus pernah jadi korban manehna. Jujuluk eta teh pantas pisan kusabab si Taraga sabenerna mah jalma nu wibanda beungeut setan jeung hate iblis. Si Taraga nyokot daun-daun garing warna coklat dina tempat panyimpenan batu. Saterusna mah diasupkeun kana teko. Diaduk ngagunakeun kayu leutik anu bersih. Cai ramuan dina teko dicicikeun kana cangkir taneuh di luhur batu lempar. Kaambeu nyambuang seungit teh panas dina jero cangkir. Sinini nyeranekeun tongkatna kana bilik batu saterusna manehna ngilu diuk di hareupeun batu lempar. Sanggeus neuteup ka Kumala jeung Sanjaya pok sinini nyarita. Sok tah, cobaan teh jenan ini teh. Cukup sergot ge bakal ngahaneutan kena awak. Iblis buntung nyokot cangkir taneuh liat tuluy diasungkeun ka Kumala. Kumala nampanan tapi teu geura nginum eusina. Sinini nyokot deui cangkir nu kadua tuluy diasungkeun ka Sanjaya. Ku Sanjaya ge ditampanan dideukeutkeun malah kana beungeutna. Sanjaya merhatikeun cai di jero cangkir. Aya nu aneh. Warna jeung seungitna sarua pisan jeung teh anyar meunang nyeduh. Saterusna cangkir katilu ku sinini dicokot disimpen di hareupeun manehna. Aya gerak. Cobaan diarinum tehna. Cik sinini deui. Sanjaya ngilikan deui si cangkir. Sanggeus yakin taya nu nyurigakeun Sanjaya nginum cinteh saleguk. Ningali kitu kakara Kumala Dewi wani nginum citehna nu aya di hareupeun manehna. Sedengkeun si Nini mah ukur pura-pura nginum padahal mah cinteh teh henteu diregot ku dirina. Kumaha rasana? Tanya si Nini. Raos ni, walon Kumala. Seger ningan, raos pisan ni. Cek Sanjaya, iblis buntung nyerenge seuri gumbira. Meureun mah gumbira ngadenge pujian ti Sanjaya jeung Kumala. Tapi di satukangeun seuri manehna nyimpen niat anu jahat. Sinini melong kana cangkir Sanjaya jeung Kumala eusina geus ngurangan satengahna. Tambah deui atuhnya tehna. Cek Sinini. Saacan Sanjaya jeung Kumala bisa nolak, sinini geus ngucurkeun deui cinteh tina teko kana cangkir Sanjaya jeung cangkirna Kumala. Memang kudu diaku ku Sanjaya jeung Kumala yen cinteh jeunan sini teh memang ngeunah. Karasana sedap, seungit sarta seger. Kana getih jadi haneut, jadi panas, kana awak jadi seger. Matak sawaktu sinini nawaran deui teu ragu-ragu. Sanjaya jeung Kumala ngaleguk deui cinteh dina cangkirna sewang-sewangan.
Nini malet nyana heta lesnya jeng gadung. Hehehe. Tungguan sako dengnya. Cek sini nih bari terus cengkatina diukna. Tapi di luar masih hujan ini, cek Sanjaya. Nini mah geus biasa ku hujan mah. Geus biasa ka hujanan. Si Nini terus ngalengkah nuju ka panto guha. Sorai teukna kadenge beuki lila beuki jauh. Antukna mah teu kadenge sama sakali. Sanjaya ngaleguk deui sesantehna saterusna manehna nyaran deui kana tembok guha. Panona mimiti celeuyeu. Awakna karasa hampang. Akang mah ngadangu kawas aya gamelan meni raoseun pisan. Cek Sanjaya sorana ngalaunan kawas jalma anu keur mulai nundutan. Kumala oge sami Kang. Meni raoseun nya gamelan teh meni endah pisan. Kumala Dewi neuteup ka lalangit guha bari panona celeuy. Sanjaya malik ka Kumala Dewi anu diuk di sagigireunana. Panona neuteup ka Kumala. Mala, anjeun teh mani geulis pisan. Kumala, leungeun katuhu Sanjaya nyekel kana gado Kumala Dewi. Getih Sanjaya surser ngalir ngagancangan. Jajantungna oge ratub tutunggulan. Hijirang sangan anu salila ieu can pernah dirasakeun ku dirina ayeuna ngadadak ngagolak ngagalura dina jero dirina. Kitu oge kumala ngarasakeun hal anu sarua. Si Wanoja imut ngagelenyu terus males ngusapan pipi Sanjaya. Akang, harewas kumala bari ngarapetkeun awakna kana badan Sanjaya. Mani tiris pisan hawa teh. Nangkep mala Kang. Sanjaya nangkep Kumala Dewi. Badan saduana tambah haneut lain tepi kadinya hungkul. Rangsangan anu ngawasa diri Sanjaya ngadorong Sanjaya leuwih wani. Sanjaya nyekel dua pipi Kumala Dewi. Geus kitu mah rarae nu geulis teh digalentoran ku Sanjaya. Napas Kumala Dewi ngahegak, dadana turun naik, renghap ranjug. Dua leungeunna narik beuheung Sanjaya saterusna kumala ngagalentoran Sanjaya. Kang, Kang Sanjaya, kumala, kumala, buah hati akang kumala. Nu gatrik beuki ragot kaitu nama ku aki disensor. Sabab bilih seueur anu kabita, bilih aya anu ngadangukeun. Yuswana dihandap 53 tahun. Pamirsa sadayana nya disensor ah. Ulah kabina-bina cenah ke aya nu protes deki mani kabina-bina si Aki mah cenah. Mani empul egar da sanes kitu da kumaha naskahna atuh nya. Kitu supados jalan cariosna cenah tiasa kapul ka ieu nya ka hartos kunu ngadangukeun. Tos datos di sensornya urang teraskeun deui cariosna. Inti nama Sanjaya jeung Kumala Dewi teh geus sare sagebrug pamiarsa. Geus milangkah serong milampah pagawean nirca. Ieu teh dilakukeun di luar kasadaran serta kahayang maranehna. Kajadian kusabab ramuan panghudang birahi anu diasupkeun ku si Nini beungeut setan. Kana cinteh nu diinum ku Sanjaya jeung Kumala Dewi. Di luar hawa beuki tiis sabab hujan beuki ngagebret can keneh eureun.
Sedangkan di jero guha kaayaan tambah panas sabab nafsu birahi sapasang nanoman anu beuki ngagalura. Hebat pisan pangaruh tina daun parangsang panggugah birahi teh. Tepi kadua poe dua peuting na kakarak pangaruh eta daun ngaleungit. Tapi pastina mah kabeh geus elat. Nu mimiti sadar diri nya eta Sanjaya. Waktu harita manehna keur ngagoler nangkarak panonna neuteup lalangit batu. Leungeun kencana aya di handapeun sirah Kumala Dewi. Awakna masih basih ku kesang. Sanjaya ngahuleng, manehna mikir nginget-nginget di mana manehna ayeuna. Lila-lila kasadaran sarta ingetanana pulih. Harita teh dirina lumampah jeung Kumala Dewi bari mawa Ismaya saterusna hujan turun. Maranehna ngiuhan di hiji guha saterusna nu boga guha saurang nini-nini teh datang. Terus maranehna disuguhan teh haneut satuluyna bareng jeung pulihna kasadaran Sanjaya. Kumala Dewi oge sadar sabab pangaruh obat panggugah birahi lalaunan mimiti sirna. Sanjaya cengkat tapi teu bisa sabab leungeun kencana karasa berat. Sanjaya malikeun beungeutna ka kenca. Breh manehna nempo beungeutna Kumala Dewi manih meh antel ka kana beungeutna. Manehna ngarasa heran kunaon beungeut Kumala Dewi sakitu deukeutna jeung dirina. Sanjaya hudang. Sawaktu hudang ieu Sanjaya reuwas. Sabab ningali awakna Kumala buligir teu make papakean. Manehna tambah reuwas kacida sawaktu apal yen dirina ge sarua kaayaanana cara Kumala Dewi. Sanjaya ngagajleng dina batu lempar, manehna ningali papakeanna pabalatak aya di handap. Gancang Sanjaya nyokot pakeanana saterusna lumpat kaluar ti eta rohangan. Pedang beureumna mah anu masih ngagoler teu dipadulikeun ku Sanjaya. Kumala oge sarua reuwasna sawaktu ningali baju beureumna ngalumuk dina ubin batu. Panonna molotot biwirna ngajerit katahan gancang manehna nyokot bajuna terus buru-buru dipake. Sawaktu Sanjaya balik deui bari katempo leuleus, Kumala Dewi keur emok nutupan beungeut na ku dua dampal leungeunna di pojok rohangan bari ngagukuk ceurik. Sanjaya ngeupeulkeun dua peureupna. Panonna neuteup kana batu lempar jeung kaen bodas panutupna anu geus kusut acak-acakan. Nya didinya pisan sakabeh kajadian lumangsung. Sanjaya ngalengkah pikeun nyokot pedangna saterusna ngadeukeutan ka Kumala Dewi. Kumala, ceuk Sanjaya sorana beda teu kawas ti sasari. Malah sadar kana sagala kajadian anu geus lumangsung antara urang duaan. Si Wanoja ngajawab pananya ti Sanjaya ku ceurikna anu beuki tarik ngaguku. Pikeun sababaraha kedapan mah Sanjaya ukur cicing. Tapi dina jero hatena ngagedur dendam anu ngagugudug rasa dendam anu moal leungit. Sanajan manehna bisa nyacag awakna jalma nu geus deleka nyababkeun musibah pikeun dirina jeung Kumala Dewi anu tayalian sitaraga alias si iblis buntung. Sanggeus nguatkeun hatena pok Sanjaya nyarita. Kumala, naon geus kajadian sakabehna di luar kasadaran urang. Lain kahayang urang. Urang geus katipu ku sinini iblis. Kusabab eta, hayu urang tinggalkeun ieu guha. Urang teangan si iblis buntung teh. Ukur eta nu bisa dilakukeun ku urang ayeuna. Kumala Dewi nurunkeun dua leungeuna katempo panonna carindul balas ku ceurik. Manehna teu wani neuteup ka Sanjaya. Kumala lalaunan nguniang hudang bari leungeuna muntang kana tembok batu.
bari masih ceurik kumala ngalengkah nuju kaluar guha. Sedengkeun Sanjaya nuturkeun di satukangeunana. 5 poe 5 peuting lilana. Maranehna mariksa wewengkon eta leuweung. Tapi jalma nu diteangan teu kapanggih. Ulah waka jalmana tapakna oke teu bisa kapaluruh. Salila maluruh si iblis buntung Sanjaya jeung Kumala teu cumarita. Masing-masing loba ngabetem. Lamun teu kapaksa-paksa teuing mah. Lamun seug padu beungeut ge atawa padu teuteup. Gancang duanana ngeluk tungkul atawa miceun paneuteupna ka arah anu lian. Maranehna antukna mah balik deui ka guha bari leuleus. Tapi seuneu dendam masih tambah ngagedur. Maranehna miharep bisa manggihan si Nini di jero guha. Tapi hiji-hijina jalma anu nyambut ka maranehna ukur badana Ismaya anu masih katotok. Sanjaya mencrong kana teko jeung tilu cangkir taneuh liat. Kambekna beuki kahudang, hiu, bledag, prap, biar. Teko jeung tilu cangkir teh ancur remuk saharita. Kutajongan Sanjaya nu dieusi aji. Karang sewuna. Kumala, kaluar ti dieu. Ieu tempat rek diancurkeun ku akang. Ceuk Sanjaya panona beureum kalimpudan ku amarah. Sedengkeun sorana tarik ngageleger. Siwanoja teu wani nyaritana naon. Gancang manehna indit kaluar ti jero guha. Sanjaya ngawatek aji karang sewuna. Amuk nguak ngawi keranjang batu, rak batu, ancur paburantak. Katibanan ku tenggelan jeung tajongan Sanjaya. Saterusna tembok batu ge dibobol rohangan di mana aya ranjang batu teh. Rug-rug ancur temang rupa. Sanjaya pindah ka rohangan hijina. Beureupna ting belesur bukpek kaditu kadieu ngancurkeun eta rohangan. Baju Sanjaya geus saroeh kapetelan ku batu-batu anu mararetel racelengnya katibanan pangawasana Sanjaya. Kang Sanjaya, tos eureunan. Taya gunana akang ngamuk model kitu. Kadenge sorak Kumala ti luar guha. Sanjaya ngeureunkeun ngamukna. Manehna gancang kaluar ti guha nyampeurkeun ka Kumala Dewi. Kumala. Kumaha bae oge urang teh kudu bisa manggihan eta jalma durjana. Ceuk Sanjaya bari panonna mah tetep teu wani neuteup ka Kumala luk manehna ngeluk tungkul. Panonna ngalirik kana badana Ismaya anu ngagoler. Sanjaya ayeuna sadar lamun urusanana jeung Sultan Banten ge can beres. Sanjaya ngagermet dina jero hatena. Urusan nu hiji can beres geus datang urusan nu leuwih gede. Edan sugan mah. Kumala, ceuk Sanjaya deui. Masih aya harepan si Nini Iblis teh bakal datang deui ka dieu. Urang tungguan bae di dieu, urang nyamuni bari ngawaskeun ieu wewengkon. Lamun tepi ka tilu poena si iblis teu nongol, kapaksa urang kudu indit di dieu. Mala pikeun sementara mah wiheula wengke kalengkob hoe nya. Ulah caritakeun sagala kajadian anu lumangsung dieu tempat ka Kanjeng Guru Dewa Iteuk. Akang rek mawa heula Ismaya ka Banten.
Beres urusan di Banten akang rek neangan si Iblis Buntung tepi ka kepanggihna. Urang kedah newak eta jalma hirup-hirup, Kang. Keun, malah anu bakal megatkeun beuheungna sarta meulah sirahna. Cukumana Dewi manehna ge nafsu. Kaciri beungeutna beureum. Teras akang oge kedah enggal-enggalan mulang. Malah sieun pami malah kabujeng. Kumaha teu bisa neruskeun ucapanana? Manehna kaburu nginghak deui ceurik. Sanjaya jeung Kumala Dewi teh nunggu tepi ka tilu poe di eta patempatan bari nyumput. Susuganan bae si Nini Iblis Buntung deh norojol datang nempo ka tempatna. Tapi tepi ka tilu poena si Iblis Buntung teu katempo irung-irungna acan. Kalakah anu norojol teh tukang bajigur pamirsa. Nukun rangken reng neangan anu meser pugu di leuweung kalah ngulampreng nider kadinya. Poharanya cina di kota ge sepi kumargi PPKM. Alah pamiarsa cag heula urang cekapkeun heula dugi ka dieu lalakon Jawara Gunung Galunggung bagian ka 49. Urang tepang dangu deui di bagian anu satrasna nyaeta bagian ka-50. Kumaha jucungnya ya lalakon Bandungan Trasya pamirsa. Urang tamat keun urang keureuyeuh masih panjang lalakonna oge. Panginten nembe satengahna kitu acan. Kitu pangintennya. Tapi salami akina jag-jag sareng aya waktosna. Urang teras kereyeh dugi ka tamatnya. Sakitu heula panginten anu kapihatur, ayeuna mah sapertos biasa. Urang sunggal senggol digoyang di salam-salam mancomania heula sakedapnya. Kitu panginten. Kangge Kang Ugan Gunawan hatur salamnya. Wilujeng wengi Kang Ugan Gunawan Cibeureum Cimahi Bandung. Kang HP Samsung Ciamis, HP Samsung aku nanya. Kang Jaki Mubarok di Jakarta, eta napi Kang Jaki Mubaraknya di Jakarta Baratnya Jakbar Macomania Sajati. Kang Yayat Supriyatna di Tebih di Pontianak katur salam ogenya. Kang Etobri di Pasuruan Jawa Timur tebih ogenya atur salam. Pais Tangerang kumaha damang. Tas Kang Erlan Herlan di Bogor atur salam oge. Kang Teh Resti Multijayanti, Teh Dokter Yulina Belia anu ti Tasik Mancomania Sajati unggal wengi unggal siang nongkrongnya di channel-channel dongeng. Engkos Kosasi di Cikembar Sukabumi tur salam oge hatur nuhun. Kang Udang Sarip tehilap kasepuhan Kang Dede Muhammad Jailani di Purwakartanya. Tim ketua tim ketua regu. Ayo ah urang turing ngiringan kemaah. Kang Yayan hiji 223 Bandung tukang nyumputkeun kempul eta kapanggih deui wae disumputkeun deui sigana mah. Dalam aja oge salamnya Reja Ali Rahman di Sukabumi oge hatur salam tiaki. Teh Iis Yuliani Tirian Cianjur anu pangpayuna we ya. Hatur nuhun teteh salami ieu nongkrong di channel akinya. Teh Eli Noviana oge Kang Abuy Gunawan ti Cianjurna Kang Asep Boy Kang Edisi. Kang Edisi disenggol ye parantos ye senggol sing tarik tadi ti jengkang. Kang Ari Sutrisna anu Satya Manco ge Kang Setia Budinya kanu rajin ngopi ye mah.
Kang Satria Dharma Cipanas Cianjur, Kang Akum Zakaria Teh Rosmala, Kang Ajat Sudrajat anu rajin komen, Kang Jari Sakti Ti Wonogiri ti tebihnya salam Jari Sakti, Linda Imut, Teteh Linda Imut Bandung, hatur nuhun teh, salam iya ngarojong channel aki. Kang Mimis Keling, hatur salamnya Kang Mimis Keling. Kang Peri Rapka, Teh Tami Malihah di Ciamis, oge teh hilap Kang Nan Setiawan di Tangerang, Kang Usoman Rina di Garut. Kang Asep Suherman, Teh Yani Cantik cenah Kang Wartono oge Kang Deddy Mulyadina di Garutnya. Kang Yaya Subrata atur salamnya atur nuhun pisan. Teh Mutiawan oge Pang Prabu Arjuna ti Banjarna, Teteh Hanita Parelna nya menuju Ngumbara. Teh Hanita Kresna oge ti Sumatera Selatan teh hilap atur salamnya. Kang Pais Padepokan. Lodaya Lugai Bogor atur nuhun. Teh Yani Rahmatullah. Teh Wiwin Subang Taiwan atur nuhun, Teh Yuyun Yuningsih ya. Anu remen komennya. Aduh atur nuhun Teh Yuyun ah. Sos remen manco sareng remen komen. Kang Dadara oge atur salam, Kang Undaka Panyawangan, Wilujeng Waluya sadayana nya. Kang Ade Sukarna atur nah atur nuhun Kang Ade ah. Mana yeuh roti sareng susuna. Rajin maraton, rajin lari paginya Kang Ade Sukarna mah mugia tetap sehat salamina. Teh Nureni Silvia Dewi Denpasar Bali atur nuhun oge. Teh hilap ka Kang Muhammad Yunus di Tangerang atur salam ti akinya. Pak Guru Mariana Yana ti Mariana Yana channel atur nuhun. Teh Irma Rahmat Rahmawatinya oge atur nuhun. Kang Dudi Wiguna, Kang Dudi Wiguna sareng Kang Dani Sujata atur salam ka sadayana. Kang Ujang Munawar kumaha damang, Kang Ajar Wiguna tanapi Kang Ipai masih manco satianya. Teh Lia Ayu Wulandari Bawel teh sami henteu ye sareng Teh Ayu Wulandarinya aya dua channelna ngan nu hiji bawel nu hiji henteu. Apa benten panginten anu sarua sami hatur nuhun teu nanaon. Hatur salam ti akinya. Tehilap ka Kang Deddy anu satya manco tamu matuh saurnanya Kang Deddy Angel Channel Cililin Citalem Saguling sareng sabudulna. Salam ka sadayananya. Sakitulah panginten anu tiasa kasenggol-senggol kamargina samporet waktosna hatur nuhunnya. Panginten akina amit mundur heula mugia sadayana maca mania oge anu ngadangukeun satya ka channel aki oge ka channel Kidagar channel ka channel Tepas Sunda dongeng nongoe ka aki sadayananya. Hatur nuhun mugia sadayana tetep diporeun kesehatan sareng kalancaran rezekina amin ya robbal alamin. Aki amit mundur heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios jaga hanca.